Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan tadi kawal salam sini gampangkan milik sereng rezeki, amin. Sintiasa enggal angkat kata nasuci. Sing kabalayaran hutang. Bismillah walhamdulillah summalhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'a. وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Sadaqallahul maulanal azim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man hajara amman halahu an. Ais pangampi pangajeng-ajeng di bihormat pengatur waktu penata acara. Nu sangat-sangat di bihormat pangarsa guru-guru pribados. Pangarsa pimpinan pondok pesantren Nurul Huda. Salam pondok pimpinan pondok pesantren Al Barokah. Oke, guru-guru pribados. Alhamdulillah di Lewo, Palangbong, dongkap. Doakan kurang para kiai di Wongkon, mudah-mudahan para kiai sing dipasian para Jang Yuswana. Barokah manfaat elmuna. Soleh-solehah keturunan. Santriin santriatna sing manfaat dunia akhirat kalmuna. Amin. Santri kalian estafet perjuangan para kiai. Mana santri? Seur santri. Lah, hidup santri. Ece pertaruh santri abi. Ece buka budak parawan. Budak parawan ece gelis. Nu datang duaan baku. Nu hiji mobil Pajero. Nu hiji di santri pinter ngaji. Milih mana? Pajero. Pajero cenah. Pilih mah santri ngan mawa. Amin, amin, amin. Pak hobi sia ideologi, sok aya ideologi. Lah cenah, kawin ka santri sok malarat ceuk saha. Awas ya. Abdi punten basicna santri. Alhamdulillah teliren Kang bungal wengi kian ngemewih di limbangan teras ka dieu enjing ka salopa teliren abi amplop geus meunang 3 karung setengah. Alhamdulillah man teu butuh amplop nu penting mah ikhlas kehen gerakeun sumaha. Cek saha santi sangsara. Abi boga lagu menangarang abdi, iya menangarang abdi kan, kerak karangan abdi. Judulna cek saha sati sangsara persina versi talak tilu. Siap? Eh, ku gemyung siap terbang.
mun ceuk akang kieu teng teng tong teng dung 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 teng teng tong teng dung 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 siap dakol siap siap kang oke siap wah mantap insyaallah Pak Bu bari nyawer cenah kapan milik moal paeuli hil moal paeuli hil geuning cek sinen Pak Bu saur sinen Pak Bu ye cek sinen kieu milik walpa hili hili cek sinen bagjamah walpa lala geus diatur ti dituna pangarsa paku nu kasep teng nu saleh nu bager cakep aya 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 tah siap teng teng dong teng dong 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 teng teng dong teng dong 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 teng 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 dong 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 sabenerna salah kacida satima aduh jadi nikah bahasa unggal mangsa cek saha santri teh malarat hayang dahar cenah ngadagoan berkat sabenerna kacida lepas satima aduh bagjana dunia akhirat santri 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 ula dihinakan santri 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 ula disapirakan namun anjing jaga hayang disalametkeun mumpun boga budak guru-guru pasantrenkeun santri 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 ulah dihinakeun santri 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 ulah disapirakeun lamun anjeun jaga hayang disalametkeun mumpun boga budak guru-guru pasantren mantap well dijuri gue well, hukum ya. Alhamdulillah. Oh, stok santri maje, santri pas sepakun alam dunia santri. Betul. Oke tah para kiai itu pas sepakun alam dunia. Patah kupingkan je, bapak je kupingkan. Singnya ah keajengan setem. Cing tarik, singnya ah keajengan setem. Kuring majengan saliwat cakadeung dibalik. Laras. Anu ngatik ngadidik sawah poe ajengan anu tetempat lain kuring lain, betul? Budak bisa bahasa Arab bisa ti ajengan jauh deket. Jauh deket. Jam 2 dini ngela paku. Ajengan mah teu sirik-sirik sela. Babun panto subakun janela goesun sepeda dorot-dotun motor butut. Kapan ho? Lu jauh deket lu deket ek hajat 4 bulan ajengan pamacakeun surat Maryam surat Luqman Yusuf Tabarok Al-Mulk dipimpin ku ajengan jauh deket oh hajat 7 bulan ngonang ajengan jauh deket pamajikan akang hamil gede mulus kerasa beuteung lumpat di kasaha kama berang kehet menyok ka ajengan ajengan ek nyunatan budak ngonang ajengan ajengan ek ngawinkan budak ngonang ajengan nu maca khutbah nikah ajengan nu nyerenkan di ajengan iwai 2 tahun unyukkan ajengan budak abis tinggal serene kusah adi kusah laki nake head ku ajengan matak punten pangarsa paku abis punten ecek kang oon apal kang oon Oon artis orang Bandung nyanyi ieu jang hirup teh teu gampang teu cukup ku di pikiran tapi kudu dilakonan jang jalan kahirupan teu sapanjang na datar aya mudun jeung kudu sabar dina kurang ulah nepak dada bengar salawasna kudu syukur elingkan umaha agung kade anjen bisi kupur jang
hirup singa jalma turut parentah agama ulah jauh ti acengan tuluy jang sing jadi jalma hade sing jadi jalma gede penghar hata penghar nyopat hareng ahli tobat dari sareng para kiai hirup kena kowah gingsir ngarah ayanu ngageing ninggang lengka ninjak salah sing pintar tur sing jujur ulang jadikan batur ngarah hirup tekad ucap lampa rasa jeng tobeat ngarah pinangi bagja salamet dunya jang jang sing jadi jalma hade jang jang nyawer ijem betul betul atak punten ye adang pangajian sing aya tapakna realisasikeun dina kahirupan ca dideun. Amin. Siap? Siap? Dan mudah bae ngadoakeun pangeresa paku mudah-mudahan yiriungan sing jatah riungan hinu barokah Allah. Amin. Sing dibarokahan yuswa sadayana. Amin. Dibarokahan rezeki. Amin. Dibarokahan keturunan. Amin. Saleh-salehah. Amin. Dibarokahan rumah tangi. Sakinah mawaddah warahmah. Rumah tangi na sing cili asa, cili asih, cili asu. Amin. Imah na sing page, rezeki na sing mawe, usahana sing ngereye, beteng sing sem, duit sing wet, bobogaan sing. Pangarsa pakowo kapan kia, pak kados, jadi pak pundunya. Pak Kowo, Pak Pono, Pak RW, Pak RT, pangkia kahyang jalma, kahyang jalma, hayang imah, pageh, rizki, meweh, usaha ke, duit weh, beteng se, namun tekitu kia, hayang hirup tentrem, adem ayem, ngenah angen, tiis pikir, si PHT, hayang sagala, pangabutu kacong, garaduh pangabutu, pek, lamun urang mampu, ngangkade ulang udang-udang pangabutu, anu urang temam, belaan raya, hutang kabang emoksia, haya, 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 mana jalan mana? Hah? Di pojok? Di pojok? Ya kupingkan, tangan siapa kau punten ya? Punten ya? Para hakim buk hati yang kasihan dalam kitab Nasol Ibad tinggal inna akila riba yu adabu hina ya mutu ila ya umil kiamah inna akila riba jalma tukang ngadar barang riba tukang nginyem ke bang emok kek ngocan keburu tobat maka yu adabu kali siksa ku Allah ira disiksana hina ya mutu ila ya umil kiamah disiksana timi timaot tertepi kapalai kiamat disiksa seta teluhi naudzubillah isu nginyem deh isu butuh-butuh kumah ijen ye matak pun dan lamun urusan dunya ulah tangah kaluhur tinggal cepeng ino opat bekal dalam kita masol ipat cepeng hayang bagja hoyong bunga hoyong bagja cepeng opat hiji dunya kudu tungkul kahan hiji dunya tungkul kahan dua akhirat tangah kaluhur tilu dimana urang boga hade ulah getek dicari opat di mana orang boga dosa gancang inget-inget buru-buru tobatan balik deh hayang bagja hayang bunga hiji dunya kudu tungkul kahan dua akhirat tangah kaluh tilu di mana orang boga mal hade ulah getek dicarit opat di mana orang boga dosa gancang inget-inget buru-buru tobat hari orang opat eta dibalikin baku orang mah dunya tangah ngaku sia dunya tangah akhirat tungkul sok sia dunya kaluhur we batur kebeli motor urang nu gering bener teu batur kebeli emas rejeng urang teu geunah cicing batur kebeli sawah urang nu hareudang akhirna kumaha hate cape mikiran batur gering nangtung ngalang layung TBC setruk terus mod batur kebeli motor panas batur kebeli kompor batur kaduruk tutung kehet oh,
Punten Pak Kuya, loba nu tahu tadi naon dah? Dunia tangah kalau mata hargaan ajenan kacape salak. Oh, sia salak kipangala 120.000 ladang ngaduk. Hargaan sing mahi. Betul. Punten ceuk. Siti Aisyah kepingkeun, Siti Aisyah bojo Rasul, Siti Aisyah pernah dipasian napah papo ku Rasul, mun ku duit kurang 1000 rupiah. Siti Aisyah dipasian 1000 rupiah dengan bangga di suhur kumumunan. Beripok nyarios, ya Rasulullah, nuhnya Rasul. Sarira masih kena nyah ke abdi. Masih kena masyarakat rizki abdi. Mudah-mudah rizki dipasikan ke abdi. Sijatan bekal modal pada duaan. Tiasa lebat kena surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin aja gitu. Caduh beda 1000 murupus kelas karbit. Bari nyanyi kacida piraku resiko kerdapur sapoe. Kacida piraku resiko kerdapur sapoe. Bari kudu aya sate pais lauk kepinang baneng goreng tahu ulu ku tek jeung mata sapi. Jahe si ojo kia alhamdulillah pakowo puntan mudah-mudahan kabung anu yesing kepada kami di akhirat amin ya rabbal da urang ngabunga-bunga keur ngaji amin. Matak hirup masing daek ngaji, sing daek ngaji. Lamun ngaji menang ilmu, lamun ngejo menang. Lamun ngaji keur nguatan iman, lamun ngejo keur nguatan badan. Lamun ngaji parab akhlak, lamun ngejo parab awak. Mun teu ngaji sasar, mun teu ngejo. Mun teu ngaji sasar, mun teu ngejo. Teu ngaji teu ngejo mamot. Matak sing daek ngaji. Ngaji. Abi boga lagu menangarang abi judulna pangajian versina Mawar Bodas. Kalangan uing. Well. Ting-ting. Mantap ya. Resep aing aya santri mah. Mapai jalan satapak ngajuk-juk ka pangaosan teu karasa capena sabab make kendaraan nu dipamrih karidoan didak anu maha hemat rejeung pangampura dosa nu karasa teu karasa nu penting mah niat suci sejare kolabu ilmi supaya menang pangarti pikeun pibekeun diri jadi insan nu sajati tugas ka pangeran ngabdi koma ulah ingkar janji poho kana purwadaksi koma ulah hareup ngaji koma ulah tinggal ngaji jamaah teu boga pangarti hirup moal boga aji di dunya na bakal rugi akhirat menang ka nyeri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atak hirup masing daek ngaji. Pasantrenkeun budak. Punten baku. Tinggal buku. Tapakuran ayeuna. Ayeuna budak ngaji di lembur geus mung masantren jauh geusin teu betah. Da budak di imah kalah di barere. Cintari di barere. Di barere. Indungna HP bapana HP akina. Ninina ek dahar ape ek mani ape ek modal ape ape mau ek modal ge update otw modal nyeung status pak kuo ge ko modal kuliah status meureun yang kadang labok jambu batu cenah.
Iya ya, bakowo iya ya. Betul. Maraknya perjudian online ayeuna kah? Betul. Ayeuna judi Kang dina leungeun. Leres. Mun baheula ieu teh kampung naon Patrol? Baheula di kampung Cenah, di kampung Patrol baheula sancan magrib budak ngaguruh di masjid pepujian. Betul. Patrol beh kulon, ilah ilas dulil, beh kidul Jibril, Mikail, Israfil, Israel, beh wetan ka kuping suara adan, beh kaler Allahul kapi, Rabbunal kapi. Sili temal baheula di patrol naon ngaguruh sancan magrib budak ngaguruh pepujian. Baheula di patrol sancan magrib budak ngagulung di masjid. Ayeuna ngagulung di war. Di war. Sok tinggal Asia. Kolot di masjid wiridan, budak di jalan gigitaran bari mabok geuteun gigitar kan. Nyanyi barat, ceng polo the most one. Don't you gotta keep on the listening to the wind of change and take me to the magic of the moment on the glory night. Will the children of tomorrow. Ayeuna nyanyi barat jajan cilok. Heueunya utah genyer heuh. Buhuk beureum utah genyer. Benar tak? Benar tak? Tingali budak ayeuna Kang ya Allah, ya Rabbi Gusti. Ayeuna Kang nu marak judi online. Punten bakowo di abi Kang, di abi di Ciamis maleber. Jalma bunuh diri gantung diri gara-gara judi online. Jadi slot, jadi togel, jadi trading, jadi bola. Oh, tinggal di Kang. Abi boga lagu menangan Abi judulna judi slot. Deh, versina versi Ben Jamrut gaul mena ieu. Well. Buka ku Akang. Jamrut judulna otak kotor. Tah ieu versi Abi menangan Abi. Ulah ganjak teh nya. Di zaman ayeuna serba teknologi, pemuda ayeuna geus tara ngaraji, kalangarumpul di warung nu aya wifi bari maraen judi. Pemuda ayeuna maraen judi slot, akal pemuda lain naik kala morosot, mun dielingan lain bakal molotot jeung poporongot. Judi bahayana ngaruksa generasi, judi beken hancurna ekonomi. Pemuda ayeuna arang ngeuna mah santet kala ruang riung marahin judi online. Permainan judi nu ayeuna keur ngeutkeun kolotna karomplen. Aya ya ya aya ya ya gara-gara judi poho kana diri jadi mung mandi awak utarasi. Aya ya ya aya ya judi mah kudu dibasmi. Perjudian ayeuna Kang ya Allah ya Rabbi mata pemuda kupikeun bager pemuda orang pat desa kupikeun bager jaga akal supaya sehat nu matak ngaruksa kana akal perjudian komo mabok makna baheula pernah mabokkeun bae nu geus mah hijrahkeun ayeuna mah nu geus mah masa lalu biarlah berlalu cek inul masa lalu biarlah. Jangan kau ingat, jangan kau ingat aku masa lalu, biarlah masa lalu. Sungguh hatiku ingin bertemu. Gila sih ya. Nunggas nang, baheula pernah mabokkeun bae. Ayeuna mah tobat hatta ibu bina dabi kaman ladan bala jalma tobat tina dosa seperti jalma teboga dosa bersih asal tobat tobat nasuha tobat eren bener-bener ulah tobat samel apa lada coel deh coel apal bang emok haram nginyem di nginyem. Oh siya bahwa pernah ngampar baku malam tahun baru malam takbiran ngampar bahwa timiti whisky brandy Genever Black Label, Columbus, Martini, Napoleon, Kristal, Kipas Regar, Vodka, Smirnoff, McDonald, Suliwa, Ciling, Raja Wali, Ciu. Nah melong curiga kehet. Menang apa kan Lenosok?
koleksi. Nunggas mang, katakan sekarang, katakan Mira Santika. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya ya ya. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan hidupku. Oh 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 oh. Sebelum aku tahu kau dapat merusak pikiranku. Jawab. Sekarang tak aku tak mau tamu. Tak aku tak mau tamu. Aku tak mau tamu. Sekarang tak aku tak sudi. Ku tak sudi tak. Minuman keras. Miras. Apapun namanya. Akan minum lagi dan tak akan kuteguk lagi walau setetes, setetes. Dan narkotika, tika, apapun bentuknya, tak akan ku kenal lagi dan tak akan ku beli lagi walau secuil, secuil. Gara-gara kamu orang bisa menjadi gila. Gara-gara kamu orang bisa putus sekolah. Gara-gara kamu orang bisa menjadi edan. Gara-gara kamu orang kehilangan masa depan. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka. Ya ya ya. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya ya ya. Ya ya ya. Well. Oh, jeung ngono. Aing mah capek. Matak tong diruksak ak. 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 Ulah yang gelos ya. Dalam kitab Jamul Jawami tinggal aya bahasa hibdul akli wajibun. Ngaraksa akal hukumna wajib, wajib jaga akal supaya sehat. Pemuda kupikeun bageur. Rawat memulai akal bageur. Silahkan kalian nyaba. Heg, usaha kemana we heg. Cekolot, sing loba kadaek, ngarah lo banyak. Hintarik, sing loba kadaek, ngarah lo banyak. Mun teu ngakal moal ngak. Mun teu ngarah moal ngar. Oh, eta bahasa kolot. Eta budak keur diajar lelengkah. Suku jurik menyahalu suku. Sing wong nyahalu pan suku. Eta ulah nyeng salah ngajawabna tuh. Nyengsol kenangwal? Kenangwal? Abdi Pak Gua buka lagu judulnya Nyengsol. Ih Nyengsol, udah dempeng kan ah Nyeng? Nyengki lagu lagi ya. Eta awak meni buntet, make pakaian merecet, katinggalan siga lepet, kawas nuha yang dicolok sholatullah. Ala toha Rasulillah, sholatullah, salamullah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Adua, alus nama make rok, katinggalan matap neno, kobo lamun bari emok, awas nuha yang dirojok sholatullah. Rasulillah, sholatullah, salamullah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Katilu, awewe tokolo bakoborol, ula barahal borohol, gawe nonging jengarengkol, kawas nuha yang dicolok sholatullah, salamullah.
ngaji. Menang naon penting, menang nyengsol. Well, dah aing nginum heula lah. Tapi Bapak, heran aya bodas aya. Aya bodas teh jadi naon? Terus nu bodas cai naon? Matak mun aja ngan hayang montok beresu sumbangan ke. Nyengsol bae ngajawab cenah. Kan pangarsa pak kula mun lamun Haji Roma Irama eueuh kopi sok nyanyi. Kang Haji eueuh kopi sok nyanyi. Ieu cek Haji Roma Irama ieu mun eueuh kopi. Sudah hati pedih serta tubuh letih, segala derita kan ku bawa lari. Tanpa ku mengerti apa salah diri, mengapa di meja tidak ada sembunyi, tampakkanlah diri. Kopi dimanakah kini, jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Well, kau ini cara nanya banyak. Alhamdulillah. Kita mah cek Haji Roma gitu ta. Kopi kita. Ya. Kopi nu panas. Alhamdulillah. Siap ngaji? Tepi ka tabu sabaraha? Tabu dua. Aslina. Kajian wing capek. Kajian wing serak. Kajian wing leles. Kajian wing modar. Well. Ulahnya benar tak? Ulah dah KBG bakal nang. Ma. Ma. Maut. Dalam kita nusulibat tinggal. Cua ngaji. Kang puntennya. Si kaya ngaji. Si kaya horoy. Ulah. Horoy ngecapruk terpukuh ngaji ewe. Nya ngaji bari heur. Awas ya. Dalam kitab surat ayat Adoman. Al mautu ya tiba gatatan wa qabru sundukul amal isbir ila ahwaliha la mauta il labil ajal gening maut ngado bantuan datang nate merenya. Geredek taya tempo borosok di popo taya berang taya peti taya raja taya kuri taya berang taya peti taya raja taya kuri di mana aja gesumbing temenang tempo anak ingat solawat Allah sorban siapin lah sorban dari dia siapin lah sorban pilih di kalangku siapkan sorako impak yang baik yang terbaik Habibillah tawasana Bismillah salam sederhana wabil hadi Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Khud biyadi qallat hilati atiki bika ya Rasulullah. Habibillah Allahumma salli ala sawasifa Muhammadin tibbil qolobi wa dawaihi.
bil hadi Rasulillah wa kul mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah sallallahu salamullah ala taha rasul impakkan sebagian harta kalian di jalan Allah salamullah ala yasin habibillah salli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan harta diimbakeun sing digeusan ku Allah laku-laku berlimpah. Amin. Ya Rabbal. Matak singet memeh beunghar naon heula? Memeh beunghar naon heula? Ya nu beunghar impakeun. Memeh beunghar naon heula? Memeh beunghar naon heula? Miskin heula, memeh gendut. Acing bener ngajawabna. Memeh beunghar naon heula? Miskin. Memeh gendut. Memeh jangkung. Memeh gede. Memeh panjang. Kapan ngeun? Sajodoh sajodoh. Pakuan teu teu. Aya beunghar, aya mis. Jangkung. Hideung. Panjang. Gede. Halodo. Halodo. Luhur. Ah, aya nu ngomong nu ngadegkeun. Tamun kuring ngacaprak sorangat dianggap jalma naon? Astagfirullah. Sebut gelo iya ya Allah. Ini nong gelo di gamis. Mesti kajengan gelo sih. Well. Pangarsa paku punten pangarsa. Abdi kantos ceramah paku. Kantos abdi ngawas di Lembang. Di sisa dua Bandung. Rumah sakit orang gila. Hampir 2200 gelo kabe. Abdi rewas. Begitu dong kapur dulu disambut kuno. Kuno jager kehe. Lagi stay kuno gelo. Sobat kuno gelo usta datang. Menya kuno gelo. Betul. Betul. Matak ya Allah ya Rabbi Gusti syukuran ke Allah subhanahu wa ta'ala urang dipasihan nikmat sehat amin. Keceng ngeskolot sehat mah enak betul. Ngeskolot buuk jadi bon. Buuk oge jadi bodas, panon oge kurang awas, tanaga ge tepati bedas, bobogaan calaki teu daek beras. Tes. Ibu peluk kasalaki. Kikis ya sok, kikis ya. Well, nikmat ka Allah, syukuran ka Allah, betul. Urang tiasa kadabal di petempatan, ya Allah, ya Rabbi tinggalku. Aya nu tiung bodas, aya tiung hideung, aya tiung ejo, aya tiung koneng, aya tiung coklat, aya tiung bodas, aya susuguh, aya aqua, aya susu, aya jooda, aya jemimin, aya jeetin, aya jewiwin, aya jedewi, aya jenur, aya ce yaya aya ce imas aya loba well mata paku punten bingah paku ninggal hempak merbayak sa ye singkil sing sing senjata masyarakat singkil cina il kabe cina il cina il cina il cina il senjata pemimpin ad pakuan pemimpin senjata abri bed lagi deh abri bed
pemimpin ad kiai dal dal masyarakat sing singkil singkil diajak muharram singkil diajak jumat bersih singkil gotong royong singkil berjamaah singkil ieu mah ajak berjamaah ke heula ayo kita ya torojol teh waktu lohor karege balik di kantor kesang oge masih ngocor pangarsa paku koledag kalah kah nyebut molor ka paku terus abi demi Allah tuh si itu tah tah abi mah hantus cucu mah eta ing kulem paku mah kulem datang mangsa wanci asar ibu-ibu balik di pasar susuganan can bubar sinetrona Indo siap jurik TV hukus kapaku molor kapaku atau di BBLT ok siap sambutan tipa RW cek Pak RW teh mulaikum ini bagian pengawasan di masjid nanti masjid di masjid Nurul Huda pas pada angkat teh ceger teh hujan dor dan angin gelap badag datang mah cadung mun datang mah mun cepa RW kieu asalamualaikum ini bagian BLT ger hujan datang mah tuturuyun mah bring saka bejalma muruna ka bang BRI ek nyokot duit BLT susu dicoret betul bakal maut bakal innalillahi wa inna ilaihi urang asal ti Allah bakal balik ka Gusti urang asal cina tanah bakal balik ka imah jurik ini kena tanah sembalik ngeliang kos cacing betul raja-raja mati orang pintar mati orang kaya mati orang miskin mati presiden mati gubernur mati bupati mati pak camat mati pak guru mati si penyanyi suamin si itu tuh well ajengan pupus ya ajengan pupus mun RT karunya pangarta Pak Kuhun dan Aini Sunda gitu orang Sunda antikna Sunda kang di Sunda mah memang diuk aya gek memang diuk aya gek bantuan gek sing kompak gek ju kurang repek gek ju tolong ah kurang repek gek jung tolong terekel jut kuniang boleh dak am kekot kecewer borosot iis ya kena modal matak pangarsa paku lain tahajud korejat kudang tipeting kacai tia baranting tulak semplak dibanting celana dijingjing sugan ek sholat peting si horeng teh hayang modal kena modal sakedah nalamun rumah tak hayang barokah sepertiga malam tahajud awas tahajud sepertiga malam lain modal punten caya lamun salaki kebluk punten ya kepingkan
aja lamun membangunkan suami ngawahkeun caroge contoh Siti Aisyah kupingkeun Siti Aisyah membangunkan Rasul Siti Aisyah mah uluk salam tilu kali paku uluk salam dengan penuh nada sayang pesra Siti Aisyah mikir assalamualaikum ya Rasulullah buka assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum ya Rasulullah buka Siti Aisyah mah uluk salam membangunkan suami teh aja kumaha hudang ngan Siti Aisyah mah kampun teh aya tuluyna ceuk katerangan. Siti Aisyah mah tos uluk salam bae putra sok ngantelkeun damis geulis, terang damis. Pipi geulis Siti Aisyah ceuk katerangan terus digulusurkeun kana dampal sampean mulia Rasul. Pipi teh gulusur kana dampal kaki. Geus kitu ka salaki. Lain sari osok tara. Bau. Amakeun cenah ngaji teh. Aja tinggal kali aja, tinggal kali aja. Aja osok nyesuhan asyik caroke, osok tinggal ku aja. Di berat ku aja, syariat nu ngecelak cai, hakikat nu ngecelak gerak-gerak berjatuhan dosa aja. Semakin banyak nu ngecelak cai, semakin banyak bersih dosa aja murah. Amin. Amin. Hayang bersih dosa. Tamrukun sesuhan sing ngobah. Eh, kapan hayang bersih? Well, itu hayang well wae. Hege Pak Kuwonten. Puntennya, aja jujur. Saksi malaikat ukip jeung atit. Aye memeh nyeuseun sok kurah-kurah kana sakueuh cie. Saksi jujur sia. Sok dipulangkeun mangin duit sok dicokot. Hah? Sok dicokot pulangkeun. Padahal punten dalam kitab Fathul Muin tinggal walaupun suami pemimpin keluarga tapi punten barang salaki can dibikeun ka majikan eta tetep mutlak milih salaki keneh kudu minta hampura harita osok minta hampura harita atau iraha mun heling gitu geus ah iya padak awe mah ada uang abang enggak ada uang abang mencintai cinta kasalaki cinta bukan harta beli makan cinta bukan ekonomi cukup tapi cinta semata-mata mardotilah milarian karidon Allah subhanahu hidup tanpa cinta hampa bro asina mang mata ayah lagu ABG cicing ya ABG ya cineng namaku cinta ketika kita bersama berbagi rasa sepanjang usia aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi Allah aku tenggelam dalam lautan luka dalam aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang aku tanpamu butiran korong pan ayah itu sak ngorong bulir ceng cara baju atur gini sok ya well mana urang ieu punten Pak Ho, Pak Ho punten, Pak Ho. Urang teh kariung di dinaon asa-asa cinta, cinta kepada siapa? Cinta kepada Allah dan baginda Nabiuna Muhammad sallallahu. Cinta kana bulan Islam. Pentingan, ulang tahun Muharram bulan Islam, ulang tahun ku maca selawat. Ulang tahun budak rece maca selawat. Mun ulang tahun maca selawat demi Allah nu hadir turun malaikat. Amin. Amin. Tapi ulang tahun budak ece happy birthday tuyul nu turun tuyul. Betul. Ulang tahun make Pak Kowe di imah teh. Ya Habibi ya Muhammad ya Arsal Khalqaini Sallallahu ala Muhammad marhaba ya Rasul
marhaba. Sallallahu ala Muhammad marhaba. Ya Habibau sallallahu alaihi wasallam marhaba. Hate mahabbah ka Rasul. Mun urang aku cinta ka Rasul. Abi naros, cinta ka Rasul? Cinta ka Rasul? Rukun cinta seperti ini. Tasya. Rukun Islam seperti ini. Rukun iman. Rukun agama. Tilu hiji iman, dua Islam, tilu i. Rukun cinta sami tilu. Hiji hate ngait kanu dipika cinta. Keur kumaha bae urang cinta ngait ka Rasul, cinta ka Allah, zikir ka Allah. Kadua bibir baseuh sing sanjebatu dipika cinta. Bibir baseuh sing salawat ka Rasul. Salawatnya milenial. Mun bahasa sok aya ki salawat. Ya Rasulullah salam. Ya Rabbi ajadi wa darji. Pula, ini ganti pakai lagam. Lagam milenial ngalah budak persepen. Cuk katarangan setiap syair yang membangkitkan ruhul jihad kaci salawat ganti lagam. Pakai lagam non, lagam kereta malam. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asyadi wa daraji. Atabata ya jirata alami. Ya uhaylal jodir wal karami. Ya Rasulullah salam alaik. Enak ganti pakai lagam caya caya. Sada. Ah. Cok. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji. Atbata ya jiratal alami. Ya uhala judi wal karami. Nahnu jiratum bidal harami. Haramil hisani wal hasani. Jala caya caya caya. Salam. Lain etat judi. Fiti. Sok. Ganti lagam. Aina lagam lalu lagam na lagam kumpu jetli. Yeah. Ya Nabi salam alaikum. Ya Rasul salam alaikum. Ya Habib salam alaikum. Ganti lagam silahkan. Tolajol Tomingse. Apa Tomingse? Bukan na YouTube ceng. Tinggal na YouTube bakuwu Tomingse artis Korea. Artis Korea kang ngaco salawat orang kapir kene channel sub Islam bang ngaco salawat muringkak bulu punuk. Tomingse kia. Ya Allah singu sing sing onu singu. Sing liking Muhammad yu ongkong hau hawi yu inting pusing mu. Ya Allah kuku lion mongmu mau jinsing kaharti aing ente demi Allah lain ngising cirit. Betul. Gening punten pangarsapaku, sakedeung deui geus bulan Sapar. Muharram Sapar. Naon Rabiul? Sok aya gening di urang Mulud. Gening sok aya maca rekeh, maca nadoman Maulid Nabi. Gusti urang Kangjeng Nabi. Kajlok Siti Aminah. Waktos babar. Ningal cahya maning di bumi na urung eta lagam tiba heula jadul ganti make lagam milenial lagam gaul karena budak kesepen lagam non lagam menunggu dangdut. Sekian lama aku menunggu abuskeun Siti Aminah misahur waktos babar na kacatur ningal cahya
awek mongkeng eweh batur tarang tidak kor buncunur dipopokan kubeas pulau hari lahir naja eme biwir oke meni well, ayang seri teh mahal sih ya, imas seri seri ibadah amin. Ya Rabbal, metak bingah baku mempempak merbayasa singkil non kerga bagiakan Muharram tinggal kang dalam kitab. Urang bisa ngagungkan Muharram, boga harta ku harta, boga tenaga ku tenaga, boga ilmu ku ilmu baku. Bisa Yasin, baca Yasin, niat sing ikhlas, gagungkeun Muharram kaci. Teu bisa Yasin aja ngalo bating hurufna bisana Fatihah kaci, sing ikhlas Fatihah keur ngagungkeun Muharram kaci. Teu bisa Fatihah aja ngalo bating huruf, hayang nu 5 huruf. Surat naon 5 huruf? Lain ceuri, surat naon? Surat Maryam. Kaf ha ya ing sod. Betul. Teu bisa 5 huruf, 3 huruf. Alif lam mim. Teu bisa 3 huruf, 2 huruf. Yasin. Teu bisa saha huruf? Nun. Ade kopling. Kop buka panto tapi ka penting. Kop. Kop be aku bangsa. Betah. Ah, boga harta ku harta. Santunan yatim piatu ta pakowo teu katerangan lamun urang dina sasi Muharram ngusap masyhurah sul yatim ngusap mastakabura kali yatim maka sabing bilangan budak buuk yatimna diangkat harkat matabat eta jalma amin amin ya robbal dihampura dosa eta jalma amin amin yatim piatu malang nasibmu semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu amin Allahumma yatim piatu besar harapanmu di dalam mengarungi hidup yang penuh tantangan ini amin Oma irama mah pinternya Pak Kowo. Setiap lagu ngandung sejarah kan. Peristiwa lagu wae. Habis terus terang kan penggemar pen Roma Irama kan. Sok aya nu ngeluh ki Kang Haji hayang sehat nyeun. He lari pagi. Terus teh dijieun lagu teu pirah Pak Kowo. Eta tangkal di bibir itu war batur dijieun lagu. Jangan ditebang karena itu punya orang. Aya jalma jang nyuluk mau motor tarik hareupeun Kang Haji Roma Irama Kang rem tangan kata lain tapi si lagu ya mah wah balik gitu. Aya jalma ngeluh Kang Haji, abi teh miskinnya lagu. Yang miskin jangan bersedih, jangan berkecil hati. Yang kaya janganlah bangga dan jangan busukan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya tapi karena takwanya. Dari itu bertakwalah buat orang yang berharta. Dari itu bertakwalah buat orang yang tak punya. Dong deng deng dong deng dong deng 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 dong deng dong deng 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 dong deng dong deng deng dong deng deng dong deng dong deng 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 dong deng dong deng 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 dong deng dong deng deng Hey, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Hey, yeah, oh, yeah.
Roma Irama bedol eta legendaris betul. Datang jalma Kang Haji majikan kabur nyin lagu kalau sudah tiada harus menggus belasya. Ay capek oh cengguna. Datang jalma Kang Haji majikan maut nyin lagu gali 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 loba. Kita lagi. Paku, punten pangarsa paku abi marindu, abi sono kan. Baheula aya film layar tancap. Tarese. Ieu lah di dieu paling lapang naon amina lapang di dieu lapang naon? Lamun lapang, pami lapang. Lapang? Simpang. Saksikanlah film layar tancap di lapang simpang. Mobil bak ning make toanya, filmnya kebenar teh. Sok sia sono. Filmnya tiga, leh tahu bulat sirit. Filmnya tiga, satu Dono Kasino Indro, dua Jaka Sembung, terakhir Roma Irama Satya bergitar. Bedul Popojona oh. Mabring kalapang kang, terojol Oma Irama kang di kebon. Oh. Bener tuh, di kebon ceng, oi. Kayak musik kan, jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. Kayak angin. Trojol oma naik kuda gitar napa ketongong ketepak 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 suara naon tah suara aing kehet kuda pici amis aing jauh kuda aja pangarsa pakuwo punten ya punten baheula mah lamun urang budak ulinnya ulin budak di kebon resepan bari nyanyi bang bang kalima go bang bang bangkong di tengah sawah wahai tukang bajai go go burung sekolah desa sapan poe di ajar jar jarum baragi put put aduh putri anu garelis lisung kadua halu luhur kapal udara rang di Jakarta terus tahun 2000 aduh buah menang ngalah lahan menang no pepe beker menang puter ter terus kaji kampek pekuring di ayo gak sangat ngajar budak pangode mah ya. Allahu Akbar. Ayo na budak ulin naon tah kang di warung ngajar dok nyaro naon tinggal ku akang baku ayo na bagi krisis iman kang munculnya berbagai era teknologi ya HP ya era teknologi era globalisasi, era reformasi, kan bae loba era anu penting asal ulah era ngaji. Era ngaji budak ayeuna mah tamat SD era ngaji. Betul? Betul. Oh, tinggal ayeuna Kang ya Allah. Munculnya krisis iman. Iman krisis bagi dia Pak Kuwu. Baheula abi jang punten. Punten ang baheula keur mah santen hayang li pingping awe baheula hese. Ayeuna pingping awe kos kotak ama kada beungeut sorolong. Nah, ya tadi dulu kumaha. Benar tak? Oh, kayaknya kang. Maksiat tu nawa KBG ayah kang kena. Cing sian, KBG maksiat ayah. Inung mehan anak ayah, anak mehan inung ayah. Bapa berkuasa anak loba. Tinggal di ayah pamajikan dimutilasi kuasa laki dicacak di walang-walang, dirancah ciamis. Bayangkan nungaulan sawo poe kang, nungaulan sawo dinten dicacak di walang-walang. Ya Allah, ya Rabbi. Budak memutilasi inungna di Sulawesi kamari kang. Ya Allah ya Rabbi inungna dimutilasi. Bujang-bujang punten bager, ya keur budak kupingkeun ye. Lamun budak ngecelakeun cipanon kolot ku nyerina ku budak eta kolot. Demi Allah, ejek kolot cilaka sia. Asal hate nyeri kolot kang punten demi Allah, memeh ngocan meuna di hampura pasti bakal lawan cilaka di kontana di alam dunia.
lemun cekot balang saksi asal jadi hati demi Allah sakini ngeneng balang sakirukna matak tepakuran gangku naon hirup nite semplak nite semplak bisi ayak kolot ucap tatu tengenah ka ura betul namun anak dora kakak inung bapak punten kaluhur mual sirungan kana mual akaran ibaratkan dilemur kai dangder dilemur kai ranggu pake pamikul bengkung pangeret bingkang pake suruh teruai ruar acan paling halus dijenta rumpah diluhur ditinjak dihanap dicekek paling halus dicak tai kotok mual jamuga siah tahiru aduh well kopengkan bagar lu masih kena kolot kang. Ya, alam dunia dipakai mayar sakit telah teh susu kolot di kunyat ku urang, moal bisa kagantian ku alam dunia demi Allah sia. Betul? Iya mah inung dijeun kekeset ditangurus incu we saineng-ineng. Kaya lagenong incu eta kamar dasah dinia, ma ieu teh incu ma genong kamar dasah tapi ka sengklek betul teh. Tah genong. Entak pasurip maot teh. Na'udzubillahi min. Jika kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Jika kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Ilahi bersama murkanya. Jika kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Jika kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukanlah gunung aduh. Well Wing Marok bisa, Sunda bisa, band bisa, pop bisa, Wing Mar, Iwan Pales bisa, gaul men atau eh, pak tegur-tegur dong menang artis kah mahal, betul? Iya Pak Kuhun dan Pak Kuh, abdi kamari ceramah Pak Kuhun dinya di Salopa Singaparna apa dia? Rapi ceramah tabu 12 bengi kang, hei rapi ceramah digetus pakai jaket tatinis kang, digetus ku jaket. Nah pas uwi di Tasik kang, di Tasik pas kota rapisan ayah rajia, ayahnya kerus rajia kang, operasi gabungan, habis dipegat kang, punten liren, habis ruas kang, aja dipegat, habis mau wis ceramah, pak polisi, pokoknya waduh menyabuk, jabis jabre mama, percayaun, demi Allah, pak polisi mana buktina, ayah dus nabahi di parios dua dus, jadi lamun temu adus, yang ditilang gitu dulu, so ayah rajia gini ternyata. Eta mah ngemutan milih hil. Well. Tak mudah-mudahan pengerja paku utamina abis silaturahmi. Mudah-mudahan si jantung wasilah ka sayan. Amin. Si jantung wasilah ka barokahan. Amin ya rabbal. Amin. Ladang Muharram ayeuna. Naon Muharram teh? Hij. Hij. Tidak kedul jadi get. Ha, tidak kedul jadi get.
Tina Tara jadi os. Tara ka masjid jadi osok ka masjid. Paingan Sunan Kalijaga kieu. Menang mulungan di kolot. Saur Sunan Kalijaga ya bahasa kieu. Aya kidung. Dung duuk gali sumur. Dung duuk gali sumur. Dung duuk gali sumur. Pepetetan sania murag, sania murag. Saur Sunan Kalijaga eta. Kartos. Kartos. Hartosna dung duuk gali sumur. Engke paku akhir zaman bakal loba masjid alagreng. Merekori buri rai di mana-mana. Masjid cararaang, masjid pamegah-megah ngan ngeusian pamegah. Pamegah. Ayeuna sia. Betul bener teh? Da baheula mah Kang lain masjid naon tajuk bade kamang. Leres. Luluhurna kuat teh pikir ku bilik kana puta lupuh. Mata kalau imam sujud sieun kecepet naon. Kanyut deui sieun. Baheula mah imam tiap sujud ceprut nguringis teh aya. Laras. Laras. Tapi punten baheula Kang ditajud bade kambang, cacaangna ku cempor ngenet. Tapi naon beres salat naon tah? Beres salat apalan inti doro salat bada salat sadi jaba. Ngadaguan waktu salat geus salat, ngadaguan waktu isya geus magrib, ku naon ku maca Quran baheula mah bakul ditajud teh. Ayeuna ngadaguan waktu isya di magrib ku maca Quran aya keneh eueuh. Jarang. Kalah balik ka imah nyokot kudu jarum teu mantok deui ka masjid. Nu kitu aya. Nu kitu aya. Ah tinggal ikang geus robah zaman. Betul. Matak ya Allah ya Rabbi, paingan bahasa kolot. Bahasa kolot engke akhir zaman. Akhir zaman loba saksian ku aranjeun. Akhir zaman bakal loba budak nyaksian kolot kawin bahasana. Nyaksian budak kada kolot kawin. Heeh, budak ngajarobeuteun kolot kawin. Parawan jebol. Ah, sia. Betul. Punten, cua ngaji ye. Tingali ye, cua ngaji. Dalam kitab Qurtubi tingali, ya kisah nyata. Nah, kitab Qurtubi tinggalkan, ayah hadis nyata. Hiji pamaget baku badilebet ka surga. Lalaki diriwayatkeun badilebet ka surga saring kadekan. Pas badilebet ka surga Kang aya nu ngorokan. Akang, abi ingin ka surga Kang. Ieu kisah nyata. Eta lalaki luwak leuwih baku teu tios asup ka surga Kang. Ngalieuk ka tunggang aya domba lain jalma Kang. Ngan sora asa wauh. Ah, lain jalma domba ek bus deui gorowok Akang. Abi ning ka surga Kang. Panasaran disabeurkeun aya nyeun saha? Piraku Akang poho ka abi? Abi teh majikan Akang geulan dunya. Keheula, baheula anjeun geulis kuna jadi domba. Rumos Akang, pas Akang ka nyaba, abi sok domba anjing salaki batur. Tah, sia. Betul. Matak lamun salaki nyaba punten kriteriana ya nu soleha nu kumaha mendambakan istri teh yang soleha tapi katerangan kebahagiaan rumah tangga hiji aya kuna jauh jatuh solehan gaduh bojo anu soleha nu kumaha jangan nu bodas lain kumaha hideung ha keur mah hideung cakotrek kuluhu penek hirup dia. Well. Benar tak Kang? Leuheung lamun geulis hate geulis rupa betul. Kan jarang. Sabab loba nu geulis Bang. Geulis Bang. Ning cek Dul Sumbang. Naha kunaon nu geulis loba nu bangor? Naha kunaon nu bangor loba nu geulis? Sigana bisa bayu kasa saha tungtungna jadi cilaka kulit kelir kone ngejangkang jauh tungtungna bodas tipung kariku biwir berember menyawir hayam panon coklat kopi susu well matak lamun kriteria cek Allah pak kumil kriteria minari isi solihatun kumah pas solihatun konitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah nu solihatun kumah hiji konitatun turut ke salaki cek salaki cicing cicing cek salaki gegeroh gegeroh cek salaki ngepel
cek sarakinya suan. Weh, sing turut ke salaki betul. Gak lamun salaki nitah karena halus. Lamun salaki nitah lesot tiung haram sia. Cek salaki nyi maneh mah geulis lesot keun tiung eta buuk ngarumbay hareupeun batur gerah pantes. Haram nurutna, betul. Tiung lain ciri santri, lain ciri istri kiai, lain ciri pinter ngaji tapi ciri istri berbak. Istri nutara ditiung isukan bakal digantung. Luhuran senen hurung gitu benuti nu agung. Kunanya benu agung kaluhur. Setiap nu agung sok kaluhur. La ilaha illallah. Ulah nekatkan Allah di luhur. Allah tebutuhun tempat. Betul. Dalam kitab Tijan. La ya taju ila mahalin. Allah tebutuhun tempat. Nu butuh tempat makhluk. Urang butuh tempat yuk karena kor. Butuh tempat yuk karena kas. Oh, gening cek artis kita serahkan kepada yang di atas. Naon cak ya? Atas ya, ayo dongeng. Tak kubu punten, ayo dongeng ya. Ayo budak orang kan gerobogohan, naik motor Mio. Tuh, yang penting orang patrol. Jamis. Iya mah dongeng. Gerobogohan naik motor Mio, Kang. Sili tangkep. Nah, gur teh hujan, ngalangguan sawah, Kang. Neangan saung, blus ke saung. Mimiti sini jambak kabel belasan kasupan setan jina kerengenah ngenah jina torojol si aki nyuhan pas deket saung rewas ya eta saung gede-gede raya nahon panacaran si aki terekel naik aluhur ngintip beres jina kumah laki nama hok-hokan rewas hawe nama cerik metang jawab berinenggelan cek laki diupahan tenang ayang jangan panik sayang kita serahkan kepada yang di atas si aki kerenyengkelek dah turun si aki membongok si aki hati. Matak tanamkan paripurna pribadi iman kuat. Iman sing kuat kamai nama. Tanya budak, cita-cita pingin jadi apa? Dokter silakan yang beriman. Siapa ya? Pejabat yang beriman, bupati yang beriman, pedagang yang beriman, petani yang beriman. Di mana paripurna pribadi iman kuat? Ngualunca lici luncat mulak homo kuda tali gadang tetap pengkosi nembah kagusti Allah la ilaha illallah. Iman cicing dina hate kuring anjel iman min anjel gentas ku iman Kang siap iman siap wal ku iman dina ya menang orang abdi judulnya syahadat dina hate kuring iman cicing dina hate anjen iman tetap moal bisa bisa lepas dibengket ku tali syahadat la ilaha illallah iman cicing bager ayeuna punten loba krisis iman Kang pakua punten loba penyiman akidah Kang kamari di Bumbulan Garut kamari engal keneh 2 tahun ke belakang Bumbulan Garut aya nu ku rasul ngaranna sen-sen komara. Benar. Oh Kang abis ceramah kamu pulang kamari Kang jemaahna di Cikugur di Pangandaran ngabring ting boga naon Kang pandan ya dalam kitab bidayah tinggal ayo bahasa waliyah talim kot tutoha nadoman sealit canak rasul malla asra baulin harfata te ayat tiras kehampangan subhanallah pami rasul kehampangan paku bumi hirowo nyerep kehampangan rasul saking kusengi segir diserap bumi rasul biabe watilasna ridoan bumi nyerepna cenghul di patrol ngaku rasul gampang kita modal mun ngadungkuk palsu. Watak paripurna pribadi iman kuat. Ada? Iman kuat jadi majikan insyaallah sakinah mawaddah warahmah amin. Matak rumah tengah sing gede kasabar. Kasabar. Ngan sabar bari ihti. Tinggal kitab sapinah. Coba ngaji. Nah kitab sapinah tinggal. Yarjun najata wala yasluk masalikaha inna sapinatala yajri ala yabisi ngarep-ngarep kasalametan tapi mung ngalakonan parahu ge moal lempang lamun cicing di daratan betul mustahil parahu lempang di dar contoh kia mustahil urang menang rahmat Allah lamun urang mung ngalakonan berjamaah tara pengajian tara sedekah tara menang moal. Moal mungkin. Ya je punten urang tenan ya. Pengorbanan, laras.
Ucuh yang bagja daek cicing cang cang ditabuh sabara angkat tabuh sabara angkat ditabuh cangkel te cangkel te mua cangkel mua cangkel hawa ngaji macang peg kes setun tinggal dalam hikam sebatkan jua ngaji rubama atau ke mana ka rubama mana ka pa atau ka tersekedik jalma ku Allah diberi huruf benghar segala ayam bro jengkol bro bengol diberi awak cager beas nyanger duit cer tapi karena ibadah malali diberi ku Allah rumah bertingkat mobil mengkilap duit berlipat karena sholat matal tal terongkoh kol kalah morongkol bari nyonyo iya ewan yo iya naon kontoh anjing sok ya. Terongkoh kok kalah murungkol bari nyonyo. Duk beduk kalah murungkut bari nyonyo. Ampun aing euy. Bari tari ngomong atuh deui. Da si Ece mah emut Kang, cek sinen memang. Lamun aya sinen ge, cek sinen aya ge. Minyak lantung, minyak tanah, nu gantung pasti naon punten baku ayo dongeng eta nu gantung cina bisa nyalametkeun cina terkaman naung aslina ya dengekeun sana ceng ya aya aki-aki ceng keur ngalas luhnya di leuweung baku keur ngalas leuweung Kang aki-aki keur kusak-kusak ngumpulkeun suluh Kang torojol maung magrem si aki pangajian betul ruas kacidakan becil lompat ke kebekang bakal kutarik lompat dikosewatkan akal Kang nyungsep kena uri silah dihanap syukur tiluhur jalan merosot kan guntang gantung torojol maung Kang gue aku maung temurak murak iya buah pir ngorak kene kalah gedut hitut mata kunung bujur hidung ete kahe bosku ku hitut ya parios bujur hidung satu well anu aing nginum aduh alhamdulillah capek baku aduh capek alah ya Allah himilah anak majikannya betul tapi sabalik nat mun tadi mah rubama atau kapamana aka ayana warubama mana aka pa atoka mun tadi jama beunghar bere gedong sigrong tapi kana ibadahna mong ayana warubama mana aka pa atoka tasakedik jalma ku Allah dibere hirup susah kadang lieuk eueuh ragap taya heureup pakeuk pungsat pahat isuk dahar sore hante bakat ku eueuh bari nyanyi pagi makan. Aduh apa bawa nyanyi apa bawa ngaji cobaan yang bawa ngaji cobaan sok diwawas Quran sok diwawas Quran bongan bawa nyanyi apa cobaan tuluykeun ibu-ibu helaya tuluykeun ayat abi bismillahirrahmanirrahim falamma ra'aynahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa qulna hasyanillah wa qulna hasyanillahi ma hadza bashara in hadza illa malakun karim cuk lain Allah tuluykeun ijem kita tuluykeun Allah pinter mana jeung bapak ya Pak teraskeun bismillahirrahmanirrahim tabbat yada kumah uing we well mata kita harus cerdas cerdas tilu hiji cuang ngaji ye hiji cerdas sirah kadua cerdas pola katilu cerdas mana apa hiji cerdas sir kotakna cerdas mun budak di pasane aya kulung siap imliti siap jurumnya siap nias pina ngerap ngaukuan altias hamfia warokot amin
Amin. Pun budak di imah mah duit cerdas heuh. Cara euceuh heuh. Oh, budak cerdas matematika. Oh, kita ngitung. Hiji tambah hiji sama dengan dua. Lamun geus ngaji pasti bisa ngadoa. Dua tambah dua sama dengan opat. Lamun geus ngadoa pasti menang berkat. Opat tambah opat sama dengan delapan. Mun geus menang berkat sok terus dihakan. Delapan jeung delapan sama dengan genep belas. Mun geus parang hakan beuteung pasti telas. Genep belas jeung genep belas sama dengan 32. Mun beuteung telas pasti muka kencalan. 32 jeung 32 sama dengan 64. Mun genep aya kan heula aing bae lalo yeuh. Dina kono we hebat. Well, cer, cer, cerdas. Non sabda, urang dibere A, A. Matak hargai akal. Hiji manusia, karamna bani Adam. Punten, karamna bani Adam. Urang pangmulia-muliana turunan Nabi Adam alaihis. Dimuliakan ku Allah pakowo. Ngalihkan mausana sekalipun bakat malaikat eleh nulaya sunallah nucanman pernah maksiat eleh ku urang. Non sabda, manusia dibere A. Kadua, manusia dibere kolbun. Kol, kol, hat, doma boga hate, boga, kucing, monyet, ulah mencerong kawing ke head, monyet kiu cuma, boga kang lamun ngalamun kerdo, malin kol pun tapi kibdun. Nah kita udah lupa diah tinggal ayo bahasa mingkib bil udhiyah lamun urang kurban sunat cenah sunat ngadahar mingkib bil udhiyah ngalap barokah tina hate na daging kurban muabdol mingkib bil mata kibdun hate kerdoma ma kib kib kerdoma kibdun ker sapi kibdun ker ucing ker jalma kol lapa ini kerdoma ker sapi, ker kucing, ker monyet, ker jama, beda kibdunnya kolbun, kibdun mah ker satok, kolbun ker urang, mana beda nak? Beda nak, domba mah tebogeun rasa, sok domba urasaan, domba sok dangdan tara, urasaan, sapi sok kasalon, urasaan, tapi jama, iya abi cek, tinggal di kue cek, dangdan baku, oh. Make daster hideung, ge daster ceuk. Ieu sok prabu ceuk majikan ya. Tunggal minggu eueuh, Kang. Daster hideung, make ras, make seni, Kang, rasa. Daster hideung aya tah, coret-coret jadi emas, yeuh. Oh, ieu kuning-kuning emas, variasi. Tuh, tuluy sorban hideung kuning-kuning emas teh we. Buuk jabrik, ieu jabrik turunan ti hidung, hidung abi jabrik bae. Padahal. Buk jabrik, kopiah jangkung, kujang, jawab tak kena kena jeli. Kasep tu. Aing beh dia ya, biar dia. Sedekah, sedekah, sedekah. Kasep tu. Orang jujur pasti ngajawab kasep tu. Yang penting mah hoki. Oh, tinggal di Kang betul. Matak je milih ka jalma lain nu kasep lain lain ih jalma mah bisa lakin hiji nu gede hampura ka majikan nu gede hampura nu gede kan lain kanyut kanyaa hijem gede kanyut cenah kana kanyut was ah aing parah ieu mas error ieu mah dibere kol kol hat. Oh, Pak Wopunten, urang ngariung di tempat. Ya, urang tinggal ngariung buka hati noh. Hati noh. Hati cin. Kepada siapa? Allah. Bagi Nabi Muhammad. Wa'awah cinta mah. Rasa cinta pasti pada makhluk nyawa takkan hilang selamanya. Walau sampai akhir masa eta renung lah make cengkok lah
Boga cin. Ya, abi make seni ya, aya hard rock. Ieu teh seni terasa. Betul. Ieu teh seni terasa, Pak Kuwu. Aslina, Kang. Pinggan, Kang. Lamun di Bandung, abi kawit di Bandung. Abi asli orang Cigonewa. Abi orang Mahmud kawitna, Kang. Ti Mahmud Cigonewa, Kang. Di abi di Mahmud, Kang, makam waliullah. Tiap malam Jumat sok aya terbangan ki, Kang. Gemyungan. Tahun 84 mah terbang gemyung, Kang. Nya mata bisa jadi pong. Nah, 83, 87 beki maju Pak Kuwu aya naon band kepet ibu-ibu tagoni. Kumasorana numpak ping-ping dedetkeun. Numpak sok dengengkeun. Sok cidik-cidik sorana geura. Tahun 85 sapra kaya ikut Ustaz Jefil Bohori aya marawis. Lamun hadroh ti Habib Syekh nya mun marawis ti uji almarhum. Kumamarawis sorana. Ayam ping, ayam opak, tak apa apa kecuh curhanet. Maka seni betul. Ah, hidup tanpa seni, ah hampa. Ia buk abi tinggal di baku. Ia seni. Ayah, tinggal ia kuajet. Ia naon namina? Naon namina? Bulu sia. Bul. Aja buka bulu. Boga ngan beda ngarat kuma posisi seni itu kan? Benar tak? Benar tak? Lamun ieu nu panjang bulu ngan pindah kaluhur ngaranna oh beda posisi padahal sarua bulu geuning beda ngaran et luhureun panon naon oh sarua bulu geuning beda ngaran dat teu keceuli naon dat luhureun biwir et dina irung dina irung bulu liang kehet bulu irung mah ti dieu nyong telos sok sing sadar geura tah bulu irung mah ti dieu mang tah daek irung buluan eh kapan heeh betul itu teh gara-gara naon tah seni bahkan Pak Kuwu punten gara-gara seni lapat sarua beda ngaran lapat sarua kah dimana orang pas malam raya gung sok ayak naon ye lapat sarua beda ngaran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar oh ngaranah lapat sarua beda ngaran. Ieu naon? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ning beda ngaran heuh. Itu gara-gara seni. Seni matak punten adan sing alus. Itu masjid. Nurul. Cobaan. Sing apa lagam Islam? Urang Islam sing apa lagam Islam? Pinggan lagam tujuh aya lagam bayati aya lagam hijat sikah sobah jiharkah nihawan ros ejeng oh. Ejeng hiji bayati dua hijat tilu sikah opat sobah lima jiharkah genep nihawan tujuh ros ngajana urang Islam siapa lagam Islam Masjidul Huda adan ke subuh lagam bayati eho siap eho leho siap bayati Allahu Akbar Allahu Akbar bar etap bayati aina lagam hijaj Masjidul Huda kesukses Allahu Akbar Allahu Akbar bar bar eta naon aina Nurul Huda adan lagam ros rojna Allahu Akbar Allahu Akbar Nurul Huda adan lagam nihawa rojna Allahu Akbar Allahu Akbar indah Nurul Huda nu ada nasi ale oke sah ale kumaha ki ale Allah sing alus adan ngan ulah bebas adan mah ulah bebas lagam adan teu meunang ihtijaj teu meunang heureuy ka lima Allah
pemuda orang patrol ke subuh bakat ku semangat kieu. Hayyana shalah di boros ya. Montong. Meunang heureuhkeun, komo Fatihah teu meunang mah geu. Fatihah mah kalam Allah Al-Qur'an, teu meunang diheureuhkeun. Kufur ngareukeun Al-Qur'an. Imam Jumat tukang kidung bakwo baheula teh dijalikeus ya mimiti ihdinash shiratal mustaqim galeong shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Makmum teu sadar amin ya ubar kabeh. Mae punten aya amin kumacak dolin. Tok, amin kumacak dolin. Lamun dolin tarik, amin pasti? Amin. Contoh, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kumacak dolin. Tapi lamun kieu, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wah, hayang. Ulah hareukeun betul. Make lagap-lagap Islam. Budak aplikasi HP, silakan nyepeng HP, tapi naon tingali teu aplikasina. Tok qiraat, tok mujawad tilawah murotal, betul. Salawat budak teu aplikasina. Imam oh, ka masjid urusan dagang dibawa, ka masjid bisnis dibawa, rekan kerja dibawa, HP dibawa kang keur jumahan, teu di silent. Nah deringat dari pareuman kan. Nah deringat juragan empang. Nah alhamdulillah ya min. Atak aplikasikan ladang muharaman ayana. Sok hijrahkan. Kedol jadi gat. Kebluk jadi tangin. Nah, kasalaki sok asal ngacaprak jadi nurut. Betul. Salak. Pamajik. Salak. Pamajikan sakna sanjung non sanjung puji salaki ece pujian acu dihina nini kasih aki kek dia contohan gua abi aki tuh oh, dia yang paling ganteng kecuali aki seorang bluk nang bluk blak nang karak lembang lanjung emot wek aki hulu belut siga hulu aki entok lembang siga bujur aki well sanjung. Kuping kan cek rasul dua punten pak kowo aja punten cek rasul dua hiji walatu kopi jangan pernah menyakiti perasaan awas aja temenang nyakiti perasaan kedua walatan ribul wajah temenang nyakiti fisik temenang KDRT boro-boro huak hauk kublak kaplok cewek-cewek kublak gamplang nyakiti perasaan temenang termasuk nyembat nami kajaroge nyakiti perasaan sabalikna mau neta curhat kupingkan salaki temenang nyebut geran ke pamajik sabalikna awajikan temenang nyebut geran ke salak itu nyakiti perasaan jagalah perasaan hat jagalah hati jangan kau jagalah hati lentera hidup ini jagalah suami ce jangan kau marahi jagalah suami jangan kau hianati jagalah suami jangan kau bohongi relakan suami jikalau kawin lagi yes yes no. Temenang nyakiti perasaan wala tuqabbi jangan pernah menyakiti perasaan temenang nyebat nami kacaroge kupingkan ya kami Siti Aisyah ke Rasul nyebatan naon ya Rasulullah pangkatna dengan nada sayup mesra ya Rasulullah tara ya Muhammad tara goreng patu tatak rama pamajikan nyebutkan ke salaki Siti Aisyah mah ya Rasulullah hei utusan Allah ya Habiballah hei kakasih Allah nyebatan pangkatna aja ke salaki pangkat mun RT ya RT kosok tara kumaha Rasul ka Siti Aisyah? Ya Humaira, hei pipi yang kemerah-merahan. Lamun cek orang patrol bener, hei kemang ros beureum. Aduh. Asa tara ceuk?
paling ke hei kemang bangke. Belum kemang boleh cirit. Atak ya Allah ya Rabbi, ayo kira bobogohan menu mesra oi. Kira bobogohan bahala emut memori aja ya. Biwir bawa permen, kira bobogohan biwir bawa permen kan. Mas buka icu bucu blu. Kira bobogohan makang kuntan. Tak, kira pangantenan bahala. Kira panganten, emut bahala. Panganten damdan ku ibu rias damdanan. Kira panganten haradak di kipasan kebuger ayu. Kira panganten wadak luntur di wadakan. Sedau di sedauan, hayang dahar, dihuapan, hayang inum, diinuman, hayang kii. Usah Kihan. Jadi moga budak ngerana diki bapana ihan. Jadi tak sing halus ceng benar ha. Jadi kia contoh ka Rasul. Tamun budak namian kulapat dapat Islam. Contoh borojo budak bulan Islam, bulan Muharram. Cokot lamun dalaki kawetan ku Ahmad. Hiji Ahmad, dua Muhammad, tilu Hamid, opat Mahmud. Nah namun Hamid pakai Abdul, jadi dengan Allah Abdul Hamid, Abdul Wahab, Abdul Rajak, Abdul Ra'ub, Abdul Malik, Abdul Jabar, Abdul Rahman. Mun Muhammad jeung Ahmad tegur pakai Abdul. Mun awe pakai Siti. Contoh Siti Khadijah bojo Rasul, Siti Aisyah, Siti Zuhairiyah, Siti Maisarah, Siti Maisirah. Lu penting mah Siti we. Cokot bulan Islam, betul. Pentak ajengan kang ajengan, budak teh lahir teh bulan Muharram, hoyong namina barokah, kawitan lalaki mohon Ahmad heula. Ahmad Azka Muharram atau Muhammad Jaki Muharram. Sami Azka jeung Jaki bersih artinya. Sanami Abi bulan Rajab, sanami Ahmad Nofal Abdul Rajab. Sanami Abi bulan Sawal Ahmad Sawaluddin. Kapan ho? Betul tak? Cokot bulan Islam. Tarajo budak teko. Bulan naon deh? Abdi bulana bulan Syakban. Oh, cokot. Sanami Ahmad Syakbana. Piraku teindah nama. Oh, sanami abdi istri bulan naon bulan Maulid. Siti, Siti Najma Maulida. Piraku tegaya. Ulama ke bulan Masehi munang Yahudi. Budak Agustus, Agustin, Juli, Julianto, Mei. Ayah ya. Ayah. Kapan hari Juli? Mei, Maret, Meri. Kapan Meri, ha? Cokot bulan Islam. Awas, cek keterangan pun ten. Innakum tudauna yaumal kiamah antum wa abaukum. Engke tudauna bakal digero di poe kiamat. Antum wa abaukum urang jeng bapak. Engke Majahid bin Anu, Umar bin Anu, urang jeng bapak. Patak cokot keran kolot barokah. Urang Sunda urang mah. Sanami abi gina pedah naon bapak ugi inung ina. Hijikeun sanami wina inung wiwin bapak yana. Sok sing bisa mun kia ulah mun inung idah bapak Kodir jadi dah. Bapak Abas inung Kokom Baskom. Inung Mumun bapak Iding Mundi. Bapak Tata inung Ai Ai. Dama ngeunah tai ka dieu. Singeunah itu pikeun mencetak murang kali anu sok. Hayang. Hayang. Punten kepikeun. Hayang budak soleh teh punten. Hiji koncina ku do. Do. Dua ku pendidik. Hayu punten Kang dalam kitab Qurratul Uyun. Tinggal dia. Lain jorang jua ngaji. Nah kitab tinggal. Aya bahasa la taqo anna hadukum kama taqul bahimah. Cek keterangan. La taqo anna hartosa teu meunang geus kedebuk. Ular rusuhan akan mun bade hubung sapertemon jeung pun bojo mun hayang budak soleh kama taqul bahimah seperti binatang. Mun deke kituat ular rusuhan ka sato. Memeh lembet kamar, cara gereja sunat uluk salam adat tata krama. Masuk tara. Jojeplus wae. Uluk salam heula Kang. Sok aki kan ini uluk salam ka kamar. Uluk salam aki ya cek katerangan. Mun bisa mah. Bismillahi wassalamu ala millati Rasulillah kita. Bismillahi wassalamu ala millati Rasulillah. Bismillahi wassalamu ala millati Rasulillah. Mun teu bisa kieu. Ya aki nini. Waalaikumsalam kita kan ini. Bus ka kamar nini enggak cepat ulah dikeken. Dep. Sajadah hijem.
Panulah gerges kedebuk sunat memehi gituan latako anna temenang gerges kedebuk kama takail bahima seperti binatang temenang rusuhan kawasato sunat amparkun sajadah satu acak ya gituan akan sujud ke Allah ngadus ke Allah ngajiris ke Allah ya Allah abih yang gaduh murah kali anu soleh memehi gituan tersolat sunat mutlak garokat sujud helak Allah peta tos selatan mutlak ulah wakalan suwi gituan cekat adangan baca Yasin 20 hiji Waqiah 40 ayat kursi 11 dengekan hola osok tara kuing gejang pernah atuh irah kerma jarang balai-balai kusnu apa asya balai-balai betul mata hiji kuncina kudo do dua ku pendidik mata didik budak kudikan soleh sok biasa kentiung sing budi ka budak gimana neng cuang kapangut kamar dasah neng ditiung inung nama kayak kolor ayah tapi percantan pak kubu orang patrol mah ajrih ku ajengan eh dongeng ayah ibu-ibu orang patrol gak sepeda sepanik lebak sok lebak pancok nih orang patrol mahnya kirohon dengan katuhu sesuhu dengan kenca ya oh. Terus tungtung anuk tengah-tengah pinarup nyelapun yang ngual toh pas tek nanyak ajengan mudun dek imbak bedul pasar rok jeng ajengan rewas jadi tiung pias tuh langsung ku ajengan mah bakat ku rewas teka rasa cak kirohan cak sesuhu lengan refleks nyabut anuk anuk pakai tiung bujur huat heon rejeki. Well, katak ya Allah ya Rabbi, lamun budak kayang soleh, kepengen cekolot. Hirup maulah cara pasekon. Punten pak kuri dia pasekon pasukon. Pasek pasuk. Pasekon non pasekon. Pasekon alat tukang ngalempeng batur, mainan bengkung sok mulmur. Sok pasekon betul tak? Kabatu di talempeng mainan beng. Urang kabudak hayang soleh tapi ejen atau soleh betul katak lamun bunan amatahan budak ku bahasa Sunda yang baik minimal ku Sunda weh urang Sunda kia neng hidepan istri di saurang ku batur istri ngawal rengkah gede jeng ngelaki kulan eje cintarik eje akang tuh beda itu maka ilan hap kila kalau awe ngejaplan bisi ya ngeran iti jorang deh bangus tak ngasih 2 jam bangus aduh munah weh atak ya Allah ya Rabbi hijrah oh tidak asal laka salaki terasa sadu sasadu ce punten ya punten cua ngerasakan abdi ya lamun beres sahur pas bulan puasa inget-inget salaki rapi sahur naon kang udud hah salaki beres dahar naon sahur udud awewe kang beres sahur naon gegero beres sahur naon ngepel beres sahur naon sasap salaki apal nyebur nok mual apalah tinggal aduh si ojo bekah euy sasadu ngan awe sasadu beres tajil tajil sok biasa antara tar ada sieun batal keur puasa kabeh tak engke sasadu beres taraweh teh akang bilih masak kirang raos abdi ulah lagi di akhirat akang abdi alim teh beulukeun di akhirat kang sasadu bari nyanyi kalau kurang bumbu masakanku ini abang tinggal bilang nanti aku tambah lagi di kamar sasadu kalau kurang geol oh tubuhku ini cekece abang tinggal bilang nanti aku kapan hal aku duk itu dia mau ngejeceng kos pada kolcau betul awas cehaknya betul
Ah, kos tu apal sih ya. Mudah-mudahan hidup ke rumah tangga sing barokah. Doakan ku akang santri penerus, mudah-mudahan aranjeunna sing dipasihan ilmu manfaat. Ya Rabbal. Matak hijrah. Hijrah. Sing sabar ayeuna Kang. Dalam saat-saat hijrah urang kadang-kadang sok aya godak, sing sabar. Rumah tangga yang bener yang hijrah bogoda gede, benar. Jalmah yang bener bogoda gede, betul. Susah sabar, senang sabar, boga duit sabar, teboga duit sabar, jadi pejabat sabar, jadi rakyat sabar, kolos sabar, budak sabar, guru sabar, murid sabar, salaki sabar, pamajikan sing sabar. Awet rumah tangga mun sabar. Hayu ting-ting pisah teu sabar. Cici piramida kau ijing suhaibi pengusaha besar kawin di Arab pisah di Bogor. Ada peribahasa gajah mati meninggalkan gading, buru-buru gajah si Gisel ninggalkan si gading. Menata? Menata? Well. Mata hargan ulah hayang pisah ti salaki, betul? Oh, baheula disawer geuning sawer. Disawer bae. Aya sawer kieu. Cing cangkeling eta manuk cingkleng. Cinaten. Blos ka kolong bapa satar mulenang. Engkok akan maripi ruang. Baru dak ngariung di buruan duru julminak. Potongan para bot kata kendang kulit. Dirarawang Korea. Bisa. Aduh. Baheula Kang. Apa teh hatina? Apa teh? Cing cangkeling hatina cing nyai cicing. Peda naon? Sabak aya manuk cingkleung cuneten. Eka pan heuh, eka mana? Blos ka. Di mana cakolong Bapak Satar? Tuh, punten. Paku abdi ipunten ieu urang urang teh kabeh urang ladang manuk cingkleung gitu. Kapan heuh? Watak konten ladang hijrah anu ayeuna hijrahkeun. Mudah-mudahan singkeun wasilah ka saya. Amin. Ya Rabbal. Amin. Biasana urang sok jeundeus panggih jeung jalma. Tiap pagi teh uluk salam. Sampurasun. Amin. Kurang tarik. Sampurasun. Amin. Punten. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.